Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Galak tengah dina. Galak. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umminya wa dinu wa ala alihi wasbihi amma ba'du. Hadirin yang sekalian yang Allah akan cintai pada hari itu, pada hari ini. Paena jelema ulah diengke-engke. Sabab Allah nyabut jelema nyawana teh beda. Arek keur sare da Allah teh sare. Tapi jelema sare. Beureum. Allah Maha Besar, lagi Maha Penyayang. Anu gararodin loba. Teu poho eta teh puasa teh henteu eta teh. Keur anu teu puasa mah miluan lebaran, tapi batu nu dipuna puasa, tapi ai jelema anu gararodina mah meunang ganjaran, tapi meunangna siksaan. Allah teh nya heueuh mah uninga maha lagi Maha Penyayang lagan nyahoon. Ngan jelema di dunya nu beunghar jeung nu teu beunghar tetap ku Allah dirigian asa daek ikhtiar. Bener teu? Takbir. Allah mau menang duit. Takbir. Takbir ke waktu lebaran hek takbir. Tapi ramekeun lamun lebaran teh nanti kumaha. Mang aya lebaran teh ha. Ternyata kumanu ceramah. Kumanu ceramah we. Kumanu ceramah we arek isukan. Poe Kamis. Tah. Ke para penonton lebaran mau digagalkan poe Kamis. Siap-siap puasa. Ya tere. Poe Kamis lebaran teh asli nama. Mau dipunurkeun deui. Saya geus ngomong kami informasi di Presiden Jokowi ke Jakarta langsung ke Bogor. Ngomong ceramah ya. Papanggih jeung Presiden Jokowi saya ai Presiden lebaran poenan poe Kamis poe cenah. Moal gagal eta moal. Atampa makan nyakan kita ke Jokowi cenah. Apaan aing ge Islam asli tapi dinya mah lain teh Cina. Tapi nya anak rakyat loba. Tapi saya teh dibere duit ku presiden. Ku Prabowo dibere masa mah heuh. Pan mah baju dinas urang ge ka itu. Pokoknya Ceramah deui. heuh bae ge ceramah. Ayeuna jelema anu mararabo tah anu minuman mention aya brandy aya kolesterol kopi miring asoka Donald Cukung saya ge beuki nu kitu mangan mahal dan yang arek meuli nu kitu sama arek karaokean ka rumah oge ban meuli rokok aka sampai urang ge nginum jeung batur sarua lagi nu lama aduh haus ya jangan erek tadi. Tah lamun jelema ngusupnya heng dilotrekeun lamun nguseup dilotrekeun haram teu? Haram tah? Lamun nguseup dikulah heng dilotrekeun haram. Tuh di bangan ya loba lauk mah asa depanna ku cacing. Mending meuli sakalian lauk mah heng dikilo kan. Ai nguseup mah dilotrekeun. Teu meunang kan amak urang kan sarua amun warung ge dikeuneunan nok cakak mah jeung make rokok dibungkusan. Heuh tah? Kumaha tuh cek Lamun jelema warung aya lotrean, aya rokok, aya nok cacak, jeung aya kopian. Teu meunang. Oh, gitu teh. Ai warung urang teu laku nya hayang meulina teh kena eta. Iya tad, mohon. Lain mohon. Usaha kerjaan. Warung aya lotrean teu meunang. Berarti eta usaha batur. Tetap meuli makan langsung rokok kabiajan. Adi warung eta dina naon yang penting aing mau meuli lotre. Keur mah aing jelema doraka pertama ayo bikin doraka mana gayaran aing meureunang tadi ke bala mah santren memikieutan pesantren heula urang ge di Kang Idang Balik ke cek ajengan kamari dengekeun cek Ustaz Haji apa tuh Ustaz Haji di Boyong Ulun peu ari empat mah teu wajib puasa cek Ustaz Haji di Boyong Ulun ngebasan di budak awe kan memang akan ngabogaan ganjaran puasa aing wajib puasa aing ada stres oge teu cara batur aing mah pura-pura stresan saya babari duit pura-pura. aing batuna burungna dijeunjeun mabok teh hayang otak waras jeung dijeunjeun urang bari ngalagunya Sok. stres
Kan ay batu na burung teh kan dijanjian. Batu burung dijanjian kan ya. Anu Arab, anu modern obat, komik. Amun giring aku wajib perang dahar obat, tapi ulah digiring-giring. Da Allah teh tes tujuan. Padi duka canggelnya. Salah. Salah itu rata padi duka dicanggelkan. Muter sakana itu. Ayeuna jelema teu saeutik jelema anu bargajol di dunya mang. Heuh. Ha jelema teu saeutik nu bargajol di dieu je. Nanti nyanyi, bari nyanyi sok. Lamun jelema di dunya teu inget kana salat jeung teu inget kana puasa eta jelema anu burung. Nu burung mah Pak? Kan burung mah moal ka surga, moal ka neraka, moal diganyar ku Allah. Tapi di tengah-tengah aya dina kitabnya. Dina kitab ayanya. Naon? Sarafina, Jurumiyah, Inggris, Tijan, Bukhari. Kumaha eta dina cek jurumiah na kumaha aya teh? Ai anu burung mah kaluhur mah tepi cek akang ini cek bapak aja nih kan. Nu burung mah ke surga mau ngalaman, ke neraka mau ngalaman tengah-tengah. Lantaran salah satu tapi ai jelema anu teu arane jelek lain satu jelema nu loba anak ini kan. Gorono teh jo kawin, nu gancet teh eta gara-gara naon tina HP. Nu jelema boga HP jelema arane jan gitu teh. Aduh. Ya ini tuh buka HP. Aing mah buku tanggal rokok tapi nyambung kemana-mana. Jelema anu buka HP teh loba nu teu jadi tina naon tina HP. Dina HP loba nu sataranya. Loba kumaha nu mawa HP mah nu badugit bisa nu bunuh batur bisa yang penting aing tah dibayar 20 juta pangabunuhkeun si anu mau awena digawean mah. Bela duit bela nyawa. Duit atuh duit motor loba. Motor polisi kayak dipaling kan kabandana ke Pak Bambang gini kan. Blok banget kata polisi. Apa tuh Bapak Sari paling motornya? Apa dah? Waktu sebab cara we, manehna maling motor, mau di kantor polisi. Polisi disirap ai baju dinas, tepikeun aku sirap si goblok pola ilmu teh eta teh. Aing mah ya orang jadi tewa, ya orang hirup, orang pae, ya manekeun macok orang wae. Cek orang lamun sia dipacok, sangat kabelaan mah. Sia tahan orang bawa ke rumah sakit maneh. Cek orang riwat teh maneh motor dipacok. Aing cek orang baru macok teh jelema cager. Da boga keluargana, ai urang mah orang ge. Da bisa ngalana, pan sangreun heula. Kumaha ngalah orang teh kumaha? Orai, mas nantain heula, merantau heula. Orai, mane agi tewa ku dewe, agi piara di Parawan, tapi ulah macok, agi piara kumpeo. Bismillahirrahmanirrahim. Apeskeun si orai teh. Batok heula, jampean. Emang dia kenal. Oh, jampean. Biceun huntuna. Jampean. Biceun huntuna, biceun kurana, emang macok. Hai orai. Naon jampena? Heuh. Tinggal orang mandiin ilmu terus sembarangan anak dia lamun anak meongnya ditewake urang mangi anak meong seperti di leuweung ieu mang leuweung mangi anak meong di leuweung di anak kucing mun di leuweung pasti anak meong anak careuk leuweung anak meong panggil jelema disusul mah ka imah ku inungna